Kumaha ieu carana teh? Be, aing tarang herang, buuk cet hungkul, beungeut hideung. Geus kolot kitu urang teh. Kieu korban rana mah euy. Bating ka rana euy jadi ipis buuk oge ah. Keur naon maneh Sep? Ngome sirah weh. Iya cas aing buuk eueuhan euy. Ah bener eta buuk maneh. Jaba cet hungkul aing. Nepi ka beak kitu eta mikiran naon atuh ari maneh ieu buuk. Aduh. Oh, bisa maneh pangubarankeun Wah, gampang atuh nu kieu mah Sep. Pokona mah urang boga ramuan hade we pokona mah keur maneh mah. Aslina. Jadi deui buuk mah kalem. Heuh sok lah. Ke ku urang pangneangkeun nya. Heeh, siap. Dagoan sakedeung. Siap. Kurang dagoan di dieu cas. Dagoan. Tuh, Sep, tingalikeun aing mawa alat-alatna keur maneh. Tuh. Wah, bener euy si eta. Ramuanana. Bager euy. Ramuanana geus aya komplit. Cing sok atuh cas pangubarankeun lah. Cicing, urang. Cicing, abeh hade deui. Urang diuk di dieu. Diuk di dinya pan urang ieu di rumah heula. Kaca mah teuneun heula cas ah. Teuneun heula kaca mah. Tuh, bener cas ieu teh bakal jadi deui buuk euy. Tanggung jawab dewek. Sok atuh. Ieu mah ilmu ti kolot kade ieu mah. Cicing. Bijil aing teh jadi deui buuk. Oh, cicing. Alus pokona mah ieu mah. Aduh, aing baseuh. Cicing Sep. Pokona mah alus jadi deui. Payu pokona ka parawan oge maneh mah. Cicing. Oh. Tuh, cicing Sep. Bener cas genah euy. Cicing ku diromak pokona mah buuk mah moal aya naon-naon alus pokona. Jadi deui pokona mah. Weh, ieu mah geus loba kabuktianna ge. Si Uwa oge ku urang tah geus aya deui bukan. Heeh. Cicing. Heeh. Aduh, bener. Aduh. Nya, genah cicing. Pokona mah genaheun we. Tuh. Diburung aing. Oh, apa namanya alus? Cicing tuh. Nya. Ya. Ah, baseuh cas Cicing urang ngelap heula aku dewek. Apana naon oge geus dibaseuhan ku dielap. Seuh. Heuh, ieu ngelapna teh. Aing kelas ka doma euy maneh euy. Tuh, apaan kieu? Tah, kieu Sep ke teh. Tuh, dipermak. Pokona mah aduh, cas keur naon maneh eta? Iya, si Asep yang aya bukan wah tingalikeun. Anjing. Geus dibere ramuan naon-naon ieu ku kek. Waduh, tingalikeun ewa. Nah, wa antik wa ge alus sageuningan. Tuh, dengekeun. Cicing. Menyerek nyokot heula. Beh rada edun cenah wa. Tapi heueuh. Nya alus. Rintik-rintik mah bodas. Heeh. Ieu teh be ieu. Kali kecil sangara alus. Obat mah wa tuh alus paling manjur geureuh nya cek nyokot dagoan cicing dua jas. Oh, dagoan. Aing ngingki nyokot heula ka dieu aing mah. Ah, mau balik euy. Tah, kanu kieu ieu obat manjur ieu mah. Ah, ku aing geura ieu. Kieu burak. Tah, cas kudu kieu ieu. Oh, bener wa kitu mah. Antik alus deui. Tanyakeun ka urang ditu. Heeh, bener wa. Oh, geura sok cobaan. Sok wa. Cobaan ku wa. Cicing kieu ieu carana teh. Cing geura. Nu eueuh bukanana cicing poho ku aing. Ieu cing. Teu cing ngarah alusnya. Ai. Tuh, ngabayabah euy. Cicing aduh. Tah, cicing. Cicing heula aja dong tong dikitukeun. Mana ieu na cicing? Tah ku ieu di oke aing. Sok, tah ieu kunaon tah. Cicing. Cing, hiji deui ieu ngarah alus cicingnya. Ai, cicing. Aduh, cicing. Cicing berkembang, berkembang. Berkembang ngarah jadi. Antik ya anjing. Mantap. Kuah wareg dipijeu. Cicing. Sok, cicing. Cicing, cicing. Tah, ngaya dong. Tah, cicing. Ngarah alus, ngarah alus cicing. Ngarah cicing alus. Cicing, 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 cicing. Tah, cokot tali, talian. Cokot tali. Cokot tali. Cuy udah ngagugung. Ah, kudu kieu wa kudu bener kudu sok bengket teh tadi. Cing aja dong. Ngarah alus. Sok kurilingkeun ka dieu. Aduh, aing kumaha ieu? Ngaja dong tah. Tah, geus. Ngaja dong. Ah, ngaca teh kudu Ngagugu saya. Geus mah balik lah aing cas ah. Cicing abe alus. Kumaha ieu urang dah. Abe geunaheun pan cicing. Oh, sok wa. Kocrot wa, kocrot wa. Ari itu. Ngajedog. Nah sia gandeng-gandeng teuing supaya jempling ku aing. Kumaha carana cicing? Aya alatna meureun wa. Aya cicing da gua sakedeung cicing. Urang teh ka cicing sakedeung. Ku aing sia bedogong-bedogong teuing ka mana alatna? Tah ku ieu cas. Oh, bener wa. Ieu mah. Cicing tah tah ieu. Nah tah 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 nya ja nah. Nah, oge jempling. Pan bager geus. Tah cas jempling. Leumpeng kitu anteng sia mah komo mun dibere obat mujarab. Heuh, sok atuh wa. Bukan nu antik. Antik aya. Aya leuwih-leuwih ti dieu. Oh, ger. Cicing yeunana. Yeunana urang bawa geura cicing. Urang cokot. Geuningan eta deuleun. Naon eta wa? Tah, ieu antik obat mujarab. Nah, hawa kot nikah hideung-hideung kieu ya obat teh. Ah, pan jempe. Naon eta? Ah, urang kadeukeun heula. Heueuh, cing sok wa kumaha ieu. Nah, pengar kieu wa ieu teh. Dikotok. Oh, heueuh. Dikotok baik tadi keun kabeh keun. Ah, tah. Cicing obat mujarab ieu cicing tah. Mana hayang? Hayang mana cicing? Ke urang kana empengkeun sakeunaan cabut ngecas empengna. Sok kadeukeun colek. Tah. Ieu alah nah mun dikasegit kieu. Sok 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 sok. Tah, ieu dibere ieu sesep sesep. Sok. Bagoe naon ieu euy? Cas. Oh, apa dikotok? Apaan dikotok? Obat mujarab vitamin. Vitamin dikotok. Tah, sok tuang, tuang nu mana naon? Tuang. Halus Asep vitamin. Bau, bau. Bau nama apaan tai kotok? Tai kotok. Halus. Wah, bau. Bedegong, bedegong. Teu teu ngagung dagoan sakeun sia ku aing. Cekalan ye, cas. Nah, sia bedegong bedegong teh ku aing cicing sia. Ku halik. Tah, sok sengaja subar ku buku ieu ku aing. Sia. Ku tai meuning, tai sapi. Ah, ubar bortol. Bau anjing. Ngadat anjing ngadat ka dieu. Goblok terjadi beungeut we camerong kieu rasa goblok ah. Oh aing kumaha carana eh. Ah, mangasup dia nu gelo. Bantuan kehet lain sia nu gelo nu gelo. Bantuan. Nu gelo, nu gelo, nu gelo, nu gelo. Nu gelo. Nu gelo.